cek aing teh ampun ieu mah bawa-bawa di bagong deui ampir-ampiran dek nyebut taluk pas keur kamari nguseup di bendungan Cipanas Sumedang. Aslina sia euy lauk toman di dieu mah jaragoan. Tingali geranya cacakan geus ngabeledag kitu tapi acan ngait wae eta sakadang lauk anu useup. Aduh, tobat cek aing teh. Jadi wah, tapi da bakat ku hayang meunang lauk ieu aing teh sakabeh ilmu pangaweruh sakabeh eupan diketrukeun poe ayeuna. Barangga dunungan hayang lauk teh nepi apruk-aprukan kanu bala geus ngalungcus tos ka ditu ka dieu nepi ka kelek ngebul yang tai burial buncelik. Can aya wae geuning sakadang lauk anu daek dihakan ku eupan teh kumaha atuh ieu dunungan. Hai ngahariwangkeun men. Tapi tingali yeuh. Oke dunungan jam 3:40 yeuh biasa we panangan teh nembe leupas tinu tasbe sepertiga malam apal meureun dunungannya. Ieu Apih Douglas Pajero gerageusnya nyamper ngajak nguseup ka Sumedang. Nya cikeng teh hega aya atuh pih man ulah poho nyiuk heula duit yang bekal. Da zaman kiwari naon atuh anu teu make duitnya dunungannya. Pokona mah doa ti abi mah anu geus lalajo video ieu, anu geus nge-like, anu geus komen, anu geus nge-share, pokona mah cing laloba duit, cing sarehat, pokona mah nya sadayana amin aminkeun. Tah ieu teh nyimpang heula salat subuh lain rek ria ieu mah rek nyarita. Urang teh ge we gigireun bapak-bapaknya tadi teh teu nyaho eta teh imam masjid. Tah si bapak eta teh ujug-ujug ngalieu we ka urang teh bari ngaharewos salam satu hobi cenah alah cek urang teh bari haharewos nyarita ternyata si bapak eta teh resep oge nguseup casting. Pohara teu karasa jam genep kurang 252 detik kita geus nepi sisieun bendungan Cipanas Sumedang. Dina kaayaan kitu teu tatap asini deui hiuk curelat sim kuring teh muka panto tukang mobil. Teu anta parah deui tuluy we ngaluarkeun saparangkat parabot anu dek dipake nguseup poe ayeuna. Oro kaya ieu Apih Douglas ge ngiluan we cukah cikih buras beres. Tah si dosol ge ngilu poe ayeuna teh dunungan. Tadi mah pan mimiti nepi poe keneh tuh tingali ayeuna mah bray-brayan caang ieu tu langit kuat koneng umyang gitu. Tah da ieu teh tekongna teh can datangnya urang teh kukurumuyan we asup kana warung rek mesen kopi heula cikeng teh geus kuat hayang ngopi ieu tiris lah. Jadi Apih Douglas ngajak pamajikanana ieu teh urang teh ngajak pamajikanana oge ieu teh nya ada bari rek bobogohan ceuk urang teh na parahu jeung pamajikan geus lila teh sayang-sayangan gitu tah. Tuluy we urang teh ngadandanan heula parabotnya ieu teh urang teh da mawa jejer anyar atuh jejer daido teh nya da urang mah atuh daido we make mah jejer jeung riol malah da geunaheun pokona mah geunaheun. Kakocapkeun teu kungsi lila ti eta tekong atawa tukang parahuna teh geus daratan. Ieu teh kuring teh nyewa teh 2 parahu nya 2 rombongan. Tuh tadi nama si dosol teh hayang ngilu jeung urang saparahuna teh. Cek aing teh teu hayang anjing jig we jeung Apih Douglas Pajero ka ditu ngilu cek teh ulah ngaganggu aing mah jeung sayang-sayangan aing mah jeung si Bu Haji cek aing teh. Tah ieu teh kong nu mawa urang mah si Abang. Aslina mah anjeunna teh orang Padang tapi geus lila pisan ngumbara di Sunda teh nya jadi tekong di Sumedang di Waduk Cipanas ieu. Teuing Padang teuing mana ketang poho deui si dunungan hayang nguseup ka dieu mah nya kontak we si Abang atuh. Tah ieu keur perjalanan ka spotnya biasa we bari ngaleueut kopi hideung da lamun teu ngopi teh asa teu